Saat acan beres ngalantunkan suan dan azan di pihak pangkatan papagat saya nak baca wain kalungkan ya orang bismillahirrahmanirrahim ya doa anhula bismillahirrahmanirrahim Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim rab rub rab tukukan ka salira pangitan calon suami pangitan ya pangat Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mudah-mudahan enak. Alhamdulillah kami bikin acara resepsi kita, kami bikin acara akad kita, para peserta menambah panji doa, mau bijak doa, mesti saya mata belajar doa yang saya ada dan kedua kali kami membaikkan di istana. Mudah-mudahan anjina hancurkan akan jahat rumah tanggina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du, ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fi maqami kitabihi al-aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah maknani wallahu a'lam wa rasuluhu bihaqiqatil murad. Wa qawahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim bil alamina innaka hamidun majid. Ba'da salam wal ihtiram,
sabadana simkuri ngelisankeun lapat assalamualaikum kabayuneun sadayana nu sami hadir. Cirita wis silaturahmi tanda keagamaan nyambung ke dudururan ngalangkungan uruk salam kabayuneun sadayana. Langkung dipayun sejangah hatur genuhun kapangersa ahinal kiram pengatur waktu pembawa acara anu sangat kusimpulin dipihurmat. Mudah-mudahan mantena sapa posa sing ditambi-tambi kamuliaan mugo Allah subhanahu wa ta'ala. Kapayunan jajaran para alim, para ulama, para guru-guru ngalangkungan di hadiranku para ulama. Mudah-mudahan sing lumpuhkeun kabarokahan, kamanfaatan, kamaslahatan dunia rauh akhirat, amin ya rabbal alamin. Ku Allah tos dibuktoskeun syariat di acara nu paling sakral di hadiran ku para ulama, buktos di Allah di acara dirungsuran rezeki cai hujan. Mudah-mudahan ieu rezeki anugerah ti Allah sing janten rezeki anu manfaat maslahat ulah timbul mata jadi madorot terutama numpuhkeun jadi malapetaka jeung bencana tapi hujan sih jadi rahmatan lil alamin amin ya Allah ya rabbal alamin. Tabayunan bapak petugas P3N di kantor kecamatan urusan agama Kecamatan Naringgul, alhamdulillah ngemereng sepisan mantenaman dua cara. Musami kusim kuring dipihurmat. Kapayunan aparat pemerintahan di ieu wilayah, di atasan sampai ke bawahan. Kapayunan para sepuh, para jemaah, para pemuda, pemudi, jajar kawanoja musami nampak hadir. Khususnya tamu undangan, khususnya sohibul maksad kibesan sarimbit sakulawargi musami kusim kuring dipihurmat. Mugia masing dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal alamin. Puji beserta rasa syukur anu kaluar tina tutur anu jujur urang haturkeun kadat Allah nu maha gopur. Pangalem sagemlengna urang sembahkeun ka pangeran anu murbeng Allah anu ngancik tanpa kawit, anu medal tanpa asal, anu aya bari jeung aya dinana. Sok sanaon makhluk, sok sanaos makhluk meunang di alam dunia. Parantos teu aya di kieuna urang wajib percayana kana yen dak Allah langgeng ayana. Salawat kali kahurmatan salam risalangan ku tadim sinareng takrim. Sapapaosna mugia dilungsurkeun ka mustika alam. Junjunan urang sadayana baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teka kantun ka sadayana kula wargina ka para sahabat ka para tabi'in atba'i tabi'in termasuk ka seluruh umatna. Kalebet urang nuriung mungkulung mudah-mudahan sidiatan umatku baginda Rasul di poe kiamah sing hasil syafaatul ummatna. Hikmah daripada solawat, barokah daripada solawat sing nyata di alam dunia amin ya Allah ya rabbal alamin. Sepuh jamaah musami hadir khususna para tamu undangan utamina wabil khusus kibesan sarimbit sakulawargi dina ieu waktos simkuring ka jurung laku guru janten sepuh kapiwarang nu gaduhan maksad nyatana pun rayi piwarang ngadugikeun pamaksadan ala kadarna. Simkuringna ieu leresan ngabantung asma keluarga besar tersana Bapak Asep Saiful Andarun kali almarhumah Ibu Sulati sareng kasepuhan tersana Ibu Halimah sarimbit sakulawargi. Ananging sate acan maksan kahaturkeun darumaos simkuring teh sifat jalmi biasa nu jauh tina sampurna nu anggang tina utama nu tebih tina utami. Sokomo simkuring sarombongan kadieu sareng pun anak aya geuna kumaribasa jauh dijungjung anggang diteang
dongkapna ka ieu patempatan teh kirang tata, kirang titik, kirang tata subasih ka duga kurang prayoga. Da kitu meureun sipatna ngaranana semah mah teu pati apal di ieu wilayah. Tah ku hal sakituna khususin kuring sarombong anu dihapunten ka kibesan sarimbit umumna kana sami hadir sadayana. Mugia nu sami hadir kersa ngamakhum sareng makdumna terutami kersa ngabukakeun pintu maaf anu salebar-lebarna kana kalepatan simkuring sarombongan sadayana. Kalo sawangsulna sejak pisan ngabebaskeun terutami ulah janten pamutulabahan jaga yaumil jaja amin ya Allah ya rabbal alamin. Sepuh jamaah sami hadir simkuring sumpingna kaya patempatan jauh di jung-jung anggang di teang lamun sifatnya jauh memang dipalih kidul lamun sifat ngarang anggang memang simkuring ke kecamatan Kadupandak desa Sindang Sari ngajung-jung kepalih kidul kecamatan Naringgul desa Sukabakti kampung Tegalame atas gitu Tegalame sanes. Insya Allah simkuring kirang langkung nyanak pamaksa dan opat rupi maksad anu a'udom luka hiji sumpingna simkuring sarengkun anak sarombongan kaki besan kadie lu maksad pertama nak sejak nyanggakkan silaturahmi. Mudah-mudahan kibesan sakula warga di dia umumna nusami hadir kersa nampikna kana iya silaturahmi dibangun kusimkuring. Dapedah kataji ku hadis nabi kayung-yun ku baginda rasul singsaha manusia nuhirup di alam dunia daik nyabungkan silaturahmi janji nabi janji Allah hiji bakal diberkahkan dina segi umurna nuka dua bakal diberkahkan dina segi harta bandakna nuka tilu bakal digolongkan reng-rengan jalma'an mutakin. Simkuring kabita ku eta pangandika mata mudah-mudahan ngalakungan silaturahmi khusus urang sadayana khususna kibesan di dieu sing dibarokahkeun yuswa dibarokahkeun rezeki dijandengkeun jalma anu takwa kalayan mudah-mudahan ieu jalinan silaturahmi lain ukur di alam dunia ayeuna tapi sing harap dugi ka surgana Allah urang tiasa kumpul ngariung babarengan di hadapan rahmat ridho Allah serta ka baginda rasul amin ya Allah ya rabbal alamin. Maksud anu kadua simkuring sarobokan sarangpun anak kadieu teh jauh di jujur anggang di teang sejanyumponan kana sakumaha janji simkuring dawirehin sabara waktos anu kalangkung manawi telepat dina sekitar kaping 15 Ramadan wengi-wengi simkuring ngaganggu kakibesan di dieu ka kasepuhan kirang langkung simkuring ka dieu teh jam 1 kirang saparapat di payung teh simkuring sumping sarangpun anak ka dieu teh hiji niatan murang kali nu kadua na simkuring musyawarah bari nangtoskeun waktos nya hasil musyawarah pada hari tadi jatuhkeun waktos insyaallah dina dinten Senin kaping 8 Mei 2023 simkuring sarangpun anak sarombongan bari sumping deui ka dieu alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah atas izin Allah subhanahu wa ta'ala iradah Allah subhanahu wa ta'ala sok sanaos menempuh perjalanan anu tebing kawit masih kuring rencana berangkat ke besar pada jam 6 diri putih anangin di dinten kamari kita pusat tanah dua hujan berita tadi enging aku tak halangan hujan mata jadi tak berangkatnya angay-angayan kirang langkung berangkatnya simpulin satanah dalapan sapunten sanes tenges token ngansak simpulin sok emut al insan ditakdir walau ditakdir manusia boleh punya rencana setinggi apapun tapi ingat Allah yang menakdirkan ya takdir Allah bagi dari simpuring jalan terbaik ya Allah dan simpuring perencanaan lu pemimpin kata bu genepak kirang langkung lah jam 11 bugi kata kena atara bisa tengah 11 anangin perjalanan anak tepi beri jeng angkayang-ngayang markat rada siang mata kerugi langit dulu beduk gedung kadir ulah kirang hapun tenung kibesan kasadayana para masyaih kasadayana para pupuhu sana simpuring ngalalaikin tapi perjalanan anu tepi idin Allah na iya mangsa simpuring tiasa hadir tiasa sumping nyumponan karena satu maha janggi simpuring sok power dimana jalan
sami ingkar janji bakal kena adab Allah, laknat Allah. Tadina ilersan simkuring nyumponan kan sakumaha perjanjian anu parantos diikrarkeun dina ieu saat, mudah-mudahan singlubar ieu perjanjian di hadapan Allah jagat di alam dunia simatak lumpuhkeun tabarokahan, amin ya Allah ya rabbal alamin. Maksad nukatilu sumping ngasing kuring sarombongan sarangpun anak anu wasta jang Muhammad Dik Siddiq kadiyete aadun ngamakibesan sejak masrah kumpun anak anu jenengan ajang Muhammad Dik Siddiq dina iya poe dina iya jam dina iya tahun sejak masrah kumpun anak kadiyebesan tiluhur saujung rambut dihanap sahibas dampal digigir saguling cingir dan balik ke tengah matong dibaca-baca dalam budak ngucan dewasa etama urusan orang tua nungus pada apal dan etama topat dipanjangan dari tidak ilersan simkurin sejama serahkan pun anak anu wasta yang Muhammad Dik sayang engal dikahkan alhamdulillah simkurin nemenyak sian kos dikahkan kalayan doa mudah-mudahan sareng sela putra simkuring jang Muhammad Dik didahukeun ka putri Kibesan anu wasna kusana Neng Dinda Rosmawati ngalangkungan akan pernikahan me ketika ngabangun rumah tangga anu engal ngambah batra rumah tangga na sing dibimbing hakikat ku Allah Subhanahu wa taala kalayan ngajalankeun rumah tangga na sing dieunteupan ku sakinah mawaddah warahmah terutami sing tercapai tautan muasyarah wa'rud rumah tangga anu bahagia dunia bahagia akhirat terutama rumah tangga sing parat dugi ka surga na Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Maksad anu kaopat sumping nasim kuring sareng anak ka dieu teh kibesan sejama serahkeun babanturan sok sanaos lan sakaprul apu hapunten sanesim kuring teh nyaah kapun anak sareng teu ngestokeun kana pamaksadan pun anak gagalah di kumaha tu kibesan kamampuan sim kuring mun dugi ka sakitu aya geuna kumari bahasa dipanjang-panjang kalah kah pegat dibeber-beber kalah kah tisoe lan sakitu kamapasuhun poh pilih teh mah aya babanturan biasa siki lawan sajeuwir aci sapikis eta mah etang-etang pangenten tambi keupat lampah bae nu dipamrih ku sim kuring sareng pun anak moga kibesan kersanam tina terutama sing janten hiji kamanfaatan jin kamaslahatan sing jadi hiji rezeki numbuhkeun barokah yang si ujang jeung si neng ngabangun rumah tangga dalam rumah rek diibaratkeun kaya sim kuring kapun anak lamun mah rek diibaratkeun jeung gunung badag jeung luhur oge masih keneh badag kaya sim kuring masih keneh luhur kaya sim kuring kapun anak mun mah rek diibaratkeun jeung legana lautan kidul selatan ieu masih keneh lega kaya sim kuring kapun anak tapi apalah daya tangan tak sampai pengen rasanya meureup gunung kan sakitu kamampuan eta mah sejanyana geuleuh babantunan mugia besan kersa nampina terakhir sim kuring ngahatur genuhun kaki besan sarombongan sakulawan gini dia nuparantos nampi kasim kuring anuparantos ngajamu kasim kuring dinalagak kereta penampian sim kuring ngahatur genuhun anangin hapun tadi sim kuring sarombongan sahur tadi ge sim kuring tadi teh kirang tata kirang titik mudah-mudahan kibesan liwah warga di dia sadayana kersa ngamabhum karena kakel kirangan jeung kalepatan sim kuring. Doa nu terakhir kasep neng mudah-mudahan hidup ngajalkeun rumah tangga nu engal teh hiji ulah pamprok jeung sorok nu matak kagok ulah nete papangge nu matak hese balik tak anjeun ngajalkeun rumah tangga teh sing lungsur lancar panjang kunjung terutama aja rumah tangga sing teu nemu jeung kabagjaan jeung kasenangan terakhir ti bapak kasep hampura bapak ku anjeun salama anjeun hidup di kadewasa aya rumah tangga can bisa ngabungahkeun can bisa nyegemakeun tapi moga-moga berkah rumah tangga cita-cita anjeun si terkenan dibawa dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin.
doa restu di sadayana insyaallah panginten simkuring sareng-sareng ieu acara baris mangkat jeung miang deui ka tempat asal pemberangkatan nyatakna ka kampung setia rasa desa Sindang Sari kecamatan Kadupanda. Doa mudah-mudahan kin ketika simkuring miang di patempatan mungkar di patempatan sing aya dina pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Selamat di perjalanan, selamat sampai tempat tujuan, budi kantun di dieu sadayana cenah kasalametan munggu Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sagitu di simkuring neraka ngulingakeun bapak sadan puisi di acara pemasrahan. Hapunten mobil teh mah bahasana teh kamujangga da simkuring lain ahli sastra jeung bahasa jeung ge maksakeun bari diajar eta mah panginten hapunten tina kakiranganna hatur nuhun tina sagala perhatosanana wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala syabala la illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna pirang-pirang kanikmatan anku Allah salamina di paparinnya kaulang sadayana fungsi utami nikmat iman sarang nikmat Islam anu salamina mudah-mudahan tetap tetap dina jiwa raga urang sadayana. Oke alhamdulillah urang masih dipaparinna nikmat dipanjangkeun umur disarangan sarang sehatnya sehingga nyadak jalan sabab yahi pamangsadan Allah mengiradah urang sadayana tiasa kempronarium patepung ngawuk patepang wajah dinai hapla anu mudah-mudahan patepang urang sadayana masih ngerongkakeun rahmat magfirah oge barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratul mukarram sesepuh anu disepuhkeun ti rombongan pangantèn pamegat ugi sadayana rombongan tatamu lesami hadir anu kaitan bisa kulawargi pangantèn istri ari masak namun mohon maksud hati memeluk gunung apa daya tangan tak sampai masak mahoyong sepatus usanis dina nyayogi kena sagar bina mungru bina kamampuan sepatus kia dina hal ini ketinggal panginten sor pari potema anu calik pahopi kupi nusilapa tumpang-tumpang hapunten kasuhun dina subuni kahilapan sinaran kakirangan. Atuh nusana jengde urang tilu poin wihelhi ningal kayaan waktu struktinya parantos sanesian deh tos siang pisan maka diantawis tadi rupina parantos kauninge pamastahan di panelsa sesepuh anu sepuhkin anu kahiji singkuring atas nami sepuhnya neng ginda mengikan pun anak dirie sejak nampi pamasahan ukahiji anis batin tadi silaturahmi simbolin rukina boro-boroni kipisah kipasrah geneta silaturahmi dalah rinan gelek antos bakal disuruhkin mari tadi tos kauninga pengen kau tamayana silaturahmi Allah manjang gen umur sarang ajembar gen rizki bahkan sapalih nama saknyanyana silaturahmi bakal ngebuka gen rupi-rupi lawan kasayan. Tadina hal ieu mudah-mudahan sugering maksud anu tuju ku sadayana pamaksadan anu cita-cita mudah-mudahan aya dina kana dina pangijabahna Allah bari dibukakeun dina rupi-rupi lawang kasayan boh kasayan kamu di dunia sok sumawanten kasayan ke urang di akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kaduana simbuling sejana pi rupina tadi sebatkin pangitan kalau bersilaturahminya sejak nanti upami sahur bahasa sepuh tema parantos disusul catur anu kapungkur dipapai carita anu bahila disungsi pasini anu kamarik
Anu alhamdulillah catur anu kapungkur parantos kapungkur tiasa ngadahu carita anu bahela parantos tiasa terlaksana tiasa dilaksanakin akatika anu mepisan sehingga pasti ini mutamari parantos tiasa ngajadi tiasa ngajatuh rami dina hal ieu sejana terkenuhun karena tempat tepatnya janji panginten si ujang sarang sepuh-sepuhnya mudah-mudahan ku ayah tepat janji tadi ulah ngajarin kita tagihan jaga di yaumul akhir urang sadayana para tiasa laluasa bebas dina eta nepatin janji alhamdulillah sejana terkenuhun anu katilune sejana bi silatul jasa tubina alhamdulillah tadi para tos dipasrahkin si ujang tiluhur sausap rambut dianak sausap nampal di tengah setengah saaya-aya sejadi tampi pisan kualitan kusim guring atas nami sepuhna oleh terutami kusim neng di dia mudah-mudahan kuayana patepang jodohnya neng dinda sarang jang dik-dik singkengi panjang gunketan rumah tangga nu cita-cita ulang sadayana mawadah warohmah alayat sakinah amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nu terakhir secara singkat sejanampi rupina silatul mali soal tadi kejingking kebawa mungina katangkosana alhamdulillah tadina halie mudah-mudahan sugrining pengorbanan perjuangan sepuh-sepuhnya wargi-wargi nah anu ngadil karena kiat terselenggara nah pelaksanaan akatika iya mudah-mudahan pengorbanan sadayana sikal berkian salah sawias pengorbanan anu ngajarkan ke ibadah bari ibadah na ayah di napanampian Allah subhanahu wa ta'ala bahkan sing enggal-enggal digentos deku Allah anu langkung seger bari tengirangan kabarokahan ganjaran ke di akhirat amin ya Allah ya Rabbah. Desa tapi desa juga bagi ketua silahkannya kereta si jantan kawarukahan khusus kapan jantan kita mudah-mudahan tidak pernah biata tapi mudah-mudahan kereta ya ini menanggar kekuasaan kereta ulang yang berbarokah. Mustafa
menjadi